Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah baraya mangle urang tiasa silaturahim deui dina program Nyeu Mangle Salung Simkuring Tresia Wulandari. Teh Dira, alhamdulillah ya tepang deui sareng Teh Dira. Iya, saantos rada lami nya tehnya. Iya teh. Terakhir urang tepang teh sasih naon nya rada nuju Agustusnya. Nuju opening, tah opening Mamayu Dessert nya Teh Dira nya. Cik kieu Mamayu Dessert. Sateuacan mah kan namina teh anu urang wanoh sadayana baraya mangle urang wanohna teh Mamayu Kitchen. Nya. Tah eta teh naon pakait-pakaitnya antawis Mamayu Dessert sareng Mamayu Kitchen benten brand atanapi masih satu naungan nu sami. Jadi kan temen kita punya brand namanya Mamayu Kitchen. Dia ngajak join untuk membuat dessert gitu kan. Nah setelah itu jadi daripada ganti nama deui, jadi akhirnya ganti jadi Mamayu Kitchen, Mamayu Dessert. Jadi seumpamana nanti suatu hari rek buka deui Mamayu Kitchen bisa bebarengan deui gitu. Jadi di satu brand Mamayu gitu. Mohon. Tapi eta si Mamayu Kitchen teh dugi ka ayeuna masih eksis kitu nya. Masih. Memang Mamayu Kitchen teh awal muka nah teh awal mulana dibuka teh warsi sabaraha nya teh nya? 2013. Di 2013 dugi ka ayeuna nya Masya Allah. Mamayu Kitchen teh baheulana soalna pelopor rice ball. Rice ball. Kan itu kan pertama dulu tuh ada rice ball tuh pertama di Bandung tuh yang hits teh Mamayu Kitchen nu viral. Jadi itu Mamayu Kitchen teh ini ngebawana gitu. Nama janten seueur pisan nya Mama anu rice ball gitu. Iya, janten seueur. Kaunikanna naon sih rice ball na Mamayu Kitchen eta? Kaunikanna di saos-saosna. Jadi kita saosna homemade kabeh dan jadi bikin beda-beda gitu. Jadi beda gitu rasanya beda-beda. Kalau dulu ada Sisnori, aya saos Mamayu teh namina Tayo Mayo gitu contohnya. Nu paling favorit tah naon teh? Tayo Mayo. Tayo Mayo terbuatna tinu naon tah Tayo Mayo teh? Tinu mayo. Dan bumbu-bumbu rempah-rempah yang lain lah. Bumbu-bumbu rahasia atuna nangtos nama. Jadi kalau orang mau mayu pasti tahunya Tayo Mayo. Nupi ka ayeuna ge kan muka Mamayu Dessert keneh aya kentang naon gitu nu make saos. Rata-rata mintana pasti Tayo Mayo ya teh gitu. Gitu janten eta awalna ti Mamayu Kitchen terus dikembangkan janten Mamayu Dessert. Eta kalimat atau bahasa Mamayu teh kan muncek Sunda mah Mamayu teh nu biasa mah nu tos teu damang terus reueug tuang nanya Mamayu tah Mamayu pisan eta ge salah sahiji brand anu ngambil namina teh Sundanya tehnya salares nama pamimpanginten ku orang-orang luar mah Mamayu teh naon kita cek orang Sunda mah Mamayu teh jadi orang nu baru gering terus cager lagi nafsu-nafsu makan kan eta teh Mamayu. Jadi kalau orang tua zaman dulu keur Mamayu ya gitu kan gitu matakna kan. Jadi filosofinya tuh kalau Mamayu, orang yang makan Mamayu tuh pasti lahap gitu, juga orang nu baru sembuh gitu. Gitu. Tak eta awalna teh namina Mamayu Kitchen. Mamayu Kitchen 2013. Terus Mamayu Dessert 2020 ya, janten memang perjalanannya lumayan panjang oge gitu. Biasana pami simkuring ngawawancara gitu sababaraha bisnis. Kunaon sih bisnis? Karena abdi mah resep saurna teh gitu. Awal mulana nah sih bisnis kuliner Teh Dira? Karena hobi. Hobi makan. Hobi makan dan masak. Sareng masak. Jadi kebetulan karena emang suka makan, kalau kadang kalau beli kurang puas. Jadi kalau ada sesuatu yang baru pinginnya bikin gitu. Jadi mau beli mau seenak apapun mun teu nyieun teh asa kurang gitu. Janten awalnya itu cuma sekedar resep makan hungkul, tapi resep masak oge. Masak oge gitu. Emang basicnya naon sih
basicnya sih sebenarnya nggak ada hubungannya jeng masaknya gitu. Basicnya Vkom sebenarnya. Oh, Vkom, anak Vkom ya. Pantesan gelis ari anak Vkom biasanya gak rilis anak Vkom. Ya, basicnya Vkom. Jadi sebenarnya aya sangkut pautna pisan gitu. Cuman paling di Vkomnya ngebantu buat marketing sih gitu ya, ngebantu buat branding gitu. Tapi basicnya sih sebenarnya nggak ada masak gitu. Nah, resep masak eta teh apakah turunan dari keluarga atau napi otodidak sendiri atau napi sok aja zaman ayeuna sok ayanya lihat resep di YouTube ya, atau gitu, napi ya. seueur gitu. Awalnya di mana sih teh? Kalau awal mula mah ya karena ada turunan juga kan gitu. Mohon. Mama segala macam keluarga tukang masak dan tukang nyian kue gitu. Oh, gitu. Cuman kalau gara-gara perkembangan zaman sekarang ya YouTube oke ngebantu pisan sih gitu ya, ngeliat mix gitu kan, mix resep atau ikut kursus-kursus yang lepas gitu. Oh, salah sahijina kursusna ngiringan kursus naon teh? Ya kayak kursus-kursus kue kayak misalnya di Bandung tuh ada di Baker Street kayak gitu-gitu. Jadi tempat-tempat kue di Bandung suka pada bikin kursus juga sih gitu. Muntah baraya mangle simkuring ge sok ngepoan media sosial teh Dira. Sang teh Dira tuh kan gaduh rakanya lanunya teh lanu. Eta teh meuni resep pisan ngadamelan sababaraha hiji panganan sanes wae panganan anu biasa-biasa. Abdi ninggal teh nya panganan sanes panganan ayam goreng, cah kangkung, tapi panganan-panganan internasional meuni resep pisannya eta teh tah kumaha sih membangun hiji bisnis sareng rakanya tangtosnanya si Mamayu Dessert eta biasana ai kakak sareng rai teh biasana sok aya weh gentrengna tapi ieu mah sauyunan katinggalna teh kumaha teh? Nya, karena mungkin umurnya beda saeutiknya, cuman ngan beda 2 tahun. Siga kare rencangan jadinya. Jadi siga kare rencangan gitu. Terus sama-sama cewek dan satu passion, satu keinginan, satu tujuan gitu. Inti nama gitu. Jadi susah seneng geus bersama gitu. Memang sabaraha bersaudara sih teh? Ngan berdua. Oh, ngan duaan. Jadi bungsu atuh. Bungsu. Jadi umpama guntreng ge paling lama sapoe gitu. Oh, mun guntreng biasana ngaguntrengkeun naon ka Bogo? Pasti kerjaan sih, bukan beda pendapat atau naon gitu. Oh, janten mung duaan menikah cidanya si mamahnya boga putri tehnya putri teh meuni gareulis gitu terus palintar usaha gitunya. Terus teh lanu ieu peranna kumaha ngabagi peranna antara Raka sareng Rai dina hiji bisnis bareng kumaha sih ngabagi peranna teh? Bagi peranna jadi apa sih? Produksi tanggung jawab aku gitu kan segala macam abdi nu tanggung jawab produksi segala macam anu ngadamelan produkna ngadamel kue nu ngarahkeun pegawena nu nyieuna gitu kan teh lano nu ngaran apa nu iniin keluar gitu misalkan kayak nawar-nawarin marketing gitu lah inti nama tapi promosi nu membangun relasi jeung orang tah eta teh lano gitu soalnya abdi mah di dapur sibuk di dapurnya gelis gitunya komo lamun misalnya front stage gitunya tah eta cirining wanita binangkit masa kini janten walaupun kerjaan masak di dapur tapi tetap kudu glow up-nya glow up mah kudu atunya gitunya samemeh produkna anu glow up. Tah ieu janten Teh Dira sareng Pun Raka panginten memutuskan untuk mengembangkan usaha anu tadina kitchen panginten pami kitchen mah sasanguan rice bowl gitu. Ayeuna mah kan dessert. Nah sih mengalihkanna mengembangkan atau melirik peluang usaha teh ka dessert. Komo kan dessert teh dessert anu kekinian teh nya bener. Dessert teh kan sok baraya mangle pami terang dessert naon buah-buahan biasa nama agar puding tah ieu mah Mamayu Dessert itu anu beda ieu teh nya bener dessert anu ayana dina toples dessert box nah ka dessert box karena itu lagi musim dan menurut kita tuh kalau dessert box lamun kayak geus teu usum deui bisa banting setirna gancang gitu. Contohnya banting setirna ka mana? Juga ayeuna ka kue tart gitu kan. Karena kalau kue tart pasti unggal poe aya lah nu ulang tahun gitu kan. Unggal poe pasti aya nu ulang tahun. Jadi nya leresnya. Nya unggal poe pasti aya nu ulang tahun gitu. Jadi pasti aya nu pesen wae gitu. Jadi bisa dikembangkannya macem-macem gitu. Lamun sebenarnya bisa oge sih disembangkeun dina rice bowl eta. Cuman di Bandung geus loba pisan sainganna rice bowl geus loba pisan. Biasa unggal pengkolan ya ayo jalan rice bowl gitu. Kemarin Covid itu
orang-orang yang diem cicing di imah teh jadi dagang nasi, jadi dagang makanan gitu. Leresnya. Ya, tapi kalau pami ngadamel dessert mah rada hese. Bener. Kedah teu bisa langsung di kopi gitu kan. Bener, resep nage khusus. Tah iya ngomong-ngomong, salami pandemi COVID-19 teh kan tos hampir 1 tahun Ya, nyatanya. Eta 1 tahun iya teh terdampak tuh sih bisnisna. Terdampak, dibilang terdampak sih terdampaknya pastinya. Nah, maksudnya perusahaan besar sekalipun dia terdampak, bahkan banyak anu kolapsnya, komodai UMKM gitu kan. Nah, cuman ya kumaha we pinter-pinter nanganinnya lah gitu kan, karena semua orang juga banyak yang karena COVID ini ada yang banyak di PHK, anu naon, tiba-tiba banyak usaha baru, ya banyak usaha baru, banyak saingan baru gitu kan, tempat baru ge loba pisan di Bandung geus menjamur gitu. Cuman ya pinter-pinternya aja bikin promosi nu beda tinu lain gitu. Contoh promosina kumaha tah promosi nu beda teh. Contohna kieu misalnya kayak ayeuna kan kabeh ngaiklankeun hampers lebaran gitu nya. Kabeh ngaiklankeun abdi ge calon pembeli hampers lebaran Mamayu di gitu. Nah, kabeh ngaiklankeun hampers lebaran. Kabeh foto Instagram teh jelema-jelema teh ningali video hampers lah atau ads-nya di Instagram ads teh gitu nya. Kita mah nyieuna teh video gitu misalkan, tapi video pedagang hampers minimal orang ningali heula lah gitu. Kayak sekarang juga lagi mengembangkannya kalau promosi di Mamayu lagi fokus lebih ke proses-proses pembuatan kue gitu. Minimal orang kan kalau kita lihat iklan tuh di secara psikologi tuh di 5 detik pertama kan. Kalau misalkan 5 detik pertama tertarik, skip pastinya gitu ya. Itu skip. Nah, makanya itu sih lagi mengembangkan itu kumaha sih di 5 detik pertama teh menarik gitu. Eta strategi digital marketing teh dirate tos jago pisan. Memang rata-rata manusia atau baraya sadayana pasti ninggal teh 5 detik pertama. Ka payuna mah pami misalnya resep pasti ditonton sampai akhir seperti baraya Mangli ayeuna. Mudah-mudahan makin tertarik nih nonton kitanya program Nyimangli insyaallah seueur pisan paedah-paedahna gitu. Nah ini salah sahijina tadi di hampers. Ayeuna kan insyaallah sakadap deui menjelang lebaran ya. Kumaha apakah omset aya peningkatan menjelang lebaran atau nanti kumaha? Iya sih. Karena kan emang Mamayu Dessert awal mula pertama teh tahun lalu lebaran ya. Pertama pisan teh nyieun hampers gitu kan. Gitu. Nah sekarang ya emang udah kerasa sih, padahal karek 2 minggu lebaran ya, baru puasa seminggu lebih lah ya puasanya. Nembe udah kerasa lah loba pesanan hampers lumayan gitu kan, aya peningkatan jauh lah di bulan kamari jauh pisan gitu. Mohon. Tah abdi oge ninggal teh hampers khasna ti Mamayu Dessert teh pami identik hampers teh urang teh kan masihan teh kue kering. Iya bener. Tah ieu teh salah sahiji inovasi. Margi urang teh masihan ka misalnya ka kulawargi, ka orang tua, ka rancangan. Salah sahiji anu benten nyaeta dessert box gitu nya. Ayeuna acan sababaraha dinten Ramadan tapi tos aya peningkatan anu signifikan. Dari sisi SDM pegawena kumaha tah ditambi atau napi dihandle we ku nyalira asa teh mungkin teteh masak nyalira mah sadayana gitu. Ditambi sih gitu, ditambi memang geus aya tiap tahun pegawai nu untuk ngebantu tiap bulan Ramadan aja gitu. Jadi memang aya khususnya infalna ya. Infalna. Jadi khusus untuk bulan Ramadan gitu. Jadi geus siap mulai dari seminggu yang lalu lah awal puasa gitu geus mulai gitu. Karena kan tapi tetap sih kalau dessert kan teu bisa nyieun teh ayeuna nya teh jiga kue kering bisa dicicil ti ayeuna gitu. Paling kayak digederna 2 minggu sebelum puasa gitu, karena jadi tos siap-siap enak tos ngawahan gitu ya. Ngawahan heula ayeuna teh gitu bener. Emang pembuatan teh kira-kira langkung ngadamel hiji dessert box nya anu ukuran abdi tos paratos ngarosa menit sedep pisan. Eta sabaraha waktu sih, sabaraha lami ngadamelna? Kurang lebih kalau satu menu ya bisa 3 jam, tapi kan dia nggak bisa satu gitu, jadi nyieunna kudu sakalian. Istilah nama nyieun 10 jeung nyieun 100 teh terjauh waktuna gitu, karena gitu. Sakalian gitu. Jadi kan kuantitinya ya mendingan seueur, jadi sakali capek, lebih ekonomis oge gitunya. Ikan dessert box. Sok aya keluhan kieu teh Dira. Abdi pengen hayong masihan hampers resep masihan dessert box. Tapi ieu teh pami kue kering mah kan rada lami. Tah pami dessert box
katahanana baraha lami sih? Saminggu paling lama. Oh, saminggu dikapulkaskeun gitu nya. Dikapulkaskeun teh saminggunya. Makanya yang pada ngasih hampers teh kudu mendadak Hamin 3 lebaran gitu teh mau gitu kalau misalkan dari Hamin 2 minggu lebaran gitu kan. Mohon kecuali kanggo tajil buka puasa gitu nya. Ini omong-omong Teh Dira pami nyarioskeun omset rata-rata. Omset sabulanna teh sabaraha sih? Sabarahanya. Rahasia dapur tapi namina getos di minimang we. Ya bener. Nya rata-ratanya kadang naik turunnya, kadang nggak tahu kenapa. Jadi selalu selang-seling bulan iya rame, bulan depan sepi gitu, tapi signifikan gitu, jauh gitu. Tapi kalau dihitung rata-rata pisan, selama iya nya mungkin di kisaran 30 sampai 35 lah Masya Allah, 30 sampai 35. Atuh dina pami misalna karyawan mah gaji naon anu sakitu paminya nya omset mah urang katakanlah tetebih ti bersihna nya sakitu nah kan. Ieu teu acan karyawan, teu acan oge tempatnya. Pami karyawan ayeuna atau pegawai anu di outlet pengintennya sareng anu ngabantosan masak total kirang langkung aya tos sabaraha aya? Aya 3 sih, aya 3 nya. Janten sadayana mah di handle ku Teh Dira sareng ku Pun Raka tadi. Outletna di mana sih Teh? Di Sherlock Riau. Sherlock Common Space di Riau, nyun di samping Cafe Bali. Gitu. Oh, mohon ta eta salah sahiji tempat anu memang pusatna Kota Bandung teh di dinya nya seueur pisan para pemuda-pemuda, pemuda-pemudi anu nalongkrong di eta tempatan. Terus pami ieu naon cabangna? Cabangna terus aya baraha hiji enak? Mamayu baru hiji aja sih. Baru hiji aja. Tapi nguping ya selain ti Mamayu Dessert itu perjalanan panjang bisnisna Teh Dira salang Pun Raka saurna satu acan ge bisnis kulinernya eta kebab kumaha sih tarti kebab perjalanan awal ti ngabangun hisi bisnis kebab dugi ayeuna ka anggar kuliner tapi beda haluan gitu nya bener. Ya jadi awal mulanya kan kebab teh di 2016 nya di 2016 awal dulu lulus kuliah awal gitu kan. Oh lulus 2016 mohon kebab teh digerobakan gitu kan PKL. Nah awalnya buka hiji kebab naon namina teh? Tacos kebab. Tacos kebab mohon ya. Baheula teh buka hiji. Nah setelah itu karena rame teman-teman juga baru lulus pengen bisnis bantuin dir gitu. Akhirnya ya udah tuh franchise weh gitu ke aku gitu. Akhirnya emang sebelumnya aya ge nu franchise geus 2 orang gitu kan. Akhirnya teman-teman nu baru lulus pingin bisnis sekalian diajarin gitu kan segala macam akhirnya pada franchise kebab. Nah, kebab ini teh awal mula redup teh pas Covid kemarin. Karena kan kebab teh buka jam 5 sore. Kebab malamnya, jarang kebab nu siang-siang kalau digerobakan mah nya. Mohon resep. Nah, jadi pas Covid kemarin teh kan jam 7 malam kudu geus tutup kan. Karek buka jam 5, terus rek naon 3 jam. Karek ngabuka lapak teh. Ya bener. Mohon beberes terus ditutup deui. Atuh kumaha ieu jalannya sesane. Akhirnya kabeh tutup gitu. Tutup satu persatu tutup, pegawai pulang kabeh. Tah nepi ka ayeuna teh can berani buka deui. Oh, aya trauma atau nepi kumaha tah? Nya kana eta sih akhirnya pernah buka sekali pas geus Covid, beres Covid akhir tahun kamari lah. Karena kena sepi, karena kan pangsana menengahnya gitu kan eta middle low-nya terkena dampak kabeh eta teh kan terkena dampak Covid kabeh gitu. Jadi boro-boro jajan kebab mendingan beli nasi gitu kan. Ya bener gitu kan naonan gitu. Akhirnya omset turun drastis. Makanya kita banting setir. Nah, kalau kebab kan nyieun sorangannya, jadi cuman ngatur doang ngurus gitu kan, ngurus operasional segala macem marketingna. Ai kueh mah karena kahatean benernya, karena nyieun sorangan. Kedah kahatean berarti ya karena kahatean. Jadi awal mulana nu mesen oge kitu saeutik pesenan ge keneh semangat. Pameh teu aya nu meser dituang we ku nyalira. Ya bener gitu. Ai kebab mah meureun kan karena ngurus hungkul jadi teu kahatean teuing gitu. Ibaratna pami kebab mah mung ngaracik gitu nyauyogikeun bumbu, bahan-bahan, urang tinggal ngaracik hungkul kitu nya panginten Teh Diranya. Terus ayeuna teh bisnis kebab teh nuju di rem heula. Rem heula. Kapayuna tapi aya rencana buka deui. Aya rencana sih gitu kan karena geus loba nu nawiskeun oge kan gitu. Nah, loba nu nanyakeun gitu nu tempat-tempat nu dulu disewa kan gitunya pada nanyakeun teh iraha buka deui pegawai oge geus
nelponan terus teh kumaha gawe deui, kapan iraha saya gawe deui, karunya kan dia ge pulang kampung gitu. Mohon. Cuman ayeuna karena fokus heula di Mamayu Dessert jadi engke heula lah gitu. Nanti di pikiran meureun beres lebaran. Aduh, gitu. Masya Allahnya di usia anu anom kene masih 25 tahun bersinergi sareng pun raka teras nuntut ilmu ti orang tua menghasilkan sababaraha bisnis malih mah gaduh sababaraha hiji pegawai niatna awalnya tadinya ngabantu rencangan lulusannya anu hoyong bisnis eta kira-kira pami franchise kebab teh satu lapak teh sabaraha teh? Kalau baheula sih 30 juta. 30 juta terus, tapi itu kan geus include KB. Dibantu di manajemennya dibantu 1 tahun sama kita gitu. Pegawai di training, dikontrol, dibantu SO segala macam selama setahun pertama dibimbing lah pokoknya mah gitu. Dicul gitunya. Dicul dibimbing, dicarikan lapakna, dicarikan tempatna gitu. Jeung geus include KB, gerobak, peralatan segala macam lah gitu teh. Oh, mohon. Tah, pami teh Dira teh kalahiran ti mana teh? Di Bandung. Ti Bandung. Di Bandung asli Bandung. Berarti ayeuna tos yuswa tos 25 tahun. Orang tua asli Bandung oge. Asli Bandung oge. Tah pami kitu tang tosna teh Dira teh memang asli pituin Sunda. Ayeuna urang tes coba nya baraya mangle. Sa Sunda naon sih teh Dira? Abdi gaduh patarosan ya teh Dira. Diregepkeun kinten-kinten naon sih bentena melong, kecap melong, sareng mencrong. Mencrong? Iya, melong kantos nguping ya, melong kantos nguping. Iya. Mencrong ge kantos nguping, mencrong. Kantos nguping sih. Tah eta teh dua kecap anu rada sami tapi benten hartosna kinten-kinten naon hartos dua kecap eta teh. Ya, tapi upami misalnya tenan naon udah teu dihukum da abdi mah sanes guru di dieu. Kalau melong tuh ningalikeun. Melong tuh ningalikeun teterusan tutuluyan. Kalau mencrong tuh ngaleos we. Mencrong ngaleos. Tah leres teh akang-akang di dieu di aya sabaraha. Tetot salah ya. Salah, tapi nya salah we. Karena bentenna tebih pisannya mencrong teh ngaleosor teh. Teh pami melong mah melihat atau misalnya ningali lami ka batur teh, tapi anjeunna teh resep atawa asa-asa wawuh gitu. Jantan melong we kitu nya pami abdi teh biasa melong ge teh Dira. Teh asa-asa wawuh atanapi abdi teh resep kitu nya. Eta melong. Pami mencrong mah ningali lami ka batur ningali mencrong we si eta teh tapi punya maksadan anu kirang sae. Oh. Tah eta bentena, tah ilmu ti dieu nya. Tadi teh Dira mamasihan ilmu anu seueur pisan, ilmu-ilmu bisnis abdi mah mung eta we ngamasihan ilmuna ti dieu ti oleh-oleh ti nyimang le. Tah kitu teh Dira. Ayeuna bade ka rada kepo deui ya ka teh Dira. Teh Dira teh nya baraya mangle atos masih anom keneh. Gelis oge gitu asa pasti seueur pisan para pemuda-pemuda anu ngantri di belakang. Nah, tos gaduh kabogoh teh acan teh? Teh acan. Nah, aya narasumber mangle teh karasep, garelis gitunya. Leres ieu teh. Leres. Sanes bilih karena ditinggal ku mamah gitu. Henteu, emang mama ge nyaho waktu boga kabogoh mah kitu ayeuna mah keur kosong. Keselami teh. Lumayan lami lah. Sabaraha lami. Terus pami urusan pribadi mah karena repo we internetnya para penonton teh nya. Henteu sih pasti kalau orangnya nanya gitu aja pasti tong pulah pilih mamah kayak gitu aja. Urus sakieu tong pulah pilih nu aya weh gitu sok kitu. Oh kita saur si mamah teh. Tipe di mana? Nu penting mah teu musik gawean nih nama gitu. Kadangnya kan lalaki teh kadang sok nggak semua sihnya beda-bedanya gitunya. Cuman kadang teh sok karena aya masalah jeung hubungan jadi terfokus kerja gitu saya teh gitu. Aku tuh gitu. Jadi baperan lah kasar nama gitu. Jadi naon atuh baper. Asal jangan bawa perasaan, bawa perubahan gitu. Ya terfokus kadinya oge sih gitu. Nyambung lamun aya nu ngedeketan welcome sebenarnya mah gitu pulah pilih gitu. Cuman orang-orang pasti bilang gitu.
Makanya kan dah. Meni asa karena repo kieu gitu ai. Tipe naon, tipe ting Seberang. Ya, Panginten aya naon ya? Misalnya nya pamigantung baik itu mah umum lah. relatif lah, Tapi ya. misalnya aya kriteria, misalnya eta panginten kriteriana hiji henteu ngusi ka pagawean Iya. gitu loh. Terus panginten pami fisik sekilas lah kayak gitu ya, kumaha. nya tinggi teh jauh teuing lah nya Oh, gitu. nah gitu teh, teu jauh teu tebih teuing. Tetapi teuing mah teu jomplang we gitu tinggi teh jauh teuing. Saiman nu penting mah kan. Saiman, Nah, tah nu eta penting- Nu saiman. penting mah saiman. Geus kitu nya bagus sih. Bagernya Bager, terprotektif gitu, mengerti keadaan gitu, mengerti keadaan kerjaan segala macem gitu. Kadang kan malam minggu kene sibuk, kalau punya pacar teh, kamu teh gawe wae gitu kan misalnya gitu. Mohon. Ingin nama nu mengerti lah gitu, mau nemenin gawe gitu. oh nemenin gawe gitu Iya. ngabantosan, ngamixer kue. Ngajar kue, nata kue. Gitu ya. Jadi alhamdulillah Teh Dira teh salah sahiji wanoja anu ya bisa bilang sukses anom keneh tapi teu saareupelah peuih urusan jodoh dan lain sebagainya gitunya. Tangtosna gaduh saeur pisan ilmu terkait wirausaha. Tips panginten kanggo baraya mangle kumaha sih tips ngabangun atau membangun jiwa wirausaha? Nu pertama sih cari heula kesukaan ya. Karena kan Mohon. sebelumnya aku juga udah gonta-ganti bisnis gitunya. Tapi ujung-ujungnya bertahan di nu bisnis nu emang kesukaan gitu. Mohon. Kesukaan. Pertama sih cari heula kesukaan. Umpama suka di fashion, nya sok cocok gitu bisnis baju gitu misalnya. Suka olahraga, bisnis nu sport gitu. Cari heula nu kesukaan. Geus kitu tong menyerah dan tong dengekeun kata orang gitu kan. Kadang kan baru lulus, kamu kuliah cenah susah-susah kalah ka bisnis gitu kan, loba omongan selentingan. Memang aya pengalaman gitu. Ya loba lumayan. Loba selentingan gitu teman-teman nu pengusaha lain oge nu masih muda pasti gitu banyak omongan dari orang gitu kan. Kerja heula, digawe heula, karek bisnis gitu kan. Intina mah percaya sih, kudu percaya. Kalau misalkan nu kita yakinin teh dijalanin weh tong denger kata orang gitu. Insya Allah mah rezeki ngikutin gitu. Oke, gitu. Janten Teh Dira teh eta sababaraha tekad kedah dibuletkeun, niat kudu dipancegeun, ta eta sababaraha tips ti Teh Dira terkait dengan wirausaha. Nya Teh Diranya terkait wirausaha, terkait dengan perjodohan oge. Janten tong muluk-muluk. Janten urang kedah isin wanoja anu Teh Dira oge anu geus magelis, gaduh usaha, jodoh oge teu muluk-muluk. Janten urang kudu seueur belajar ka sesama, ka saha wae tah margi balajar mah tiasa ti mana wae kitu nya Teh Diranya. Lah Teh Dira urang teh teu karaos ieu teh ngobrol teh ngalor ngidul, panjang lebar, dugi ka abdi teh tumaros kanap kapribadian Teh Dira, maksudna mah supados tiasa ngainspirasi. Saleresna mah hoyong pisan ngobrol langkung lami terkait kepribadian Teh Dira teh hiji wanoja anu bager pisan. Anu bager pisan abdi karena abdi ge tos sababaraha lami kenal ka Teh Diranya. Urang doakeun mudah-mudahan Teh Dira teh usahana walaupun di tengah pandemi COVID-19 makin moncer. Amin. Cabangna makin banyak, kebabna oge anu tadi Teh Dira oge ngalamin fase di mana terpuruk eta kebab teh gulung tikar tapi henteu putus asa gitunya ya. Teh Dira hatur nuhun tos sumping di patempatan, mudah-mudahan janten aladang ibadah kanggo Teh Dira margi menembar ilmu kebaikan kanggo sadayana baraya mangle dimanapun ayana. Pami kitu hatur nuhun Teh Dira, baraya mangle saya Tresia Wulandari pamit mundur pamit mungkur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.